geus urang kuarima tumariman mah naon pamere Gusti Allah keur sugihna pake ka akhirat, susahna pake ka akhirat, sehatna pake ka akhirat, geuringna pake ka akhirat, ilmu pake ka akhirat, derajat pake ka akhirat, pikiran pake ka akhirat, wawasan pake ka akhirat. Bangunlah akhirat. Abeh urang ketika ditawaran akhirat henteu mugen. Satu ketika Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam keur calik wujud calik dina kursi kebesaran nguping suara nu ka kupingna, aduh berat amat, berat amat. Turun Kanjeng Nabi Sulaiman, suara naon sih ieu ka tukang. Ternyata horeganan kapangis sireum keur mamawa korma. Sireum makan segede sireum, ai korma mah saletik-letik da korma ge tuh korma mal kabawa ku sireum. Digotong punyana ku opatan. Berat, cenah berat. Kanjeng Nabi Sulaiman langsung, "Assalamualaikum." "Salam." Caya cek sireum. "Ieu ka tu maneh?" Barangnya, "Oh, Tuan Raja." "Naon maneh berat-beratan?" "Ieu mawa korma teu kabawa." "Atuh maksakeun teuing." Bawa manuka bawa baik atuh sireum, cek Kanjeng Nabi Sulaiman. Ulah mamawa teu kabawa cilaka maneh. "Hampura, kula ge nyaho cek sireum teh." Apal bisa cuman lantaran ieu mah korma pamere ti Gusti Allah, menghargai Gusti Allah. Oh, Masya Allah, cek Kanjeng Nabi Sulaiman. Wara tuh mun cacak-cacak lain ti Gusti Allah moal dibawa ku kula ge, lantaran ti Gusti Allah dibawa. Ih hebat maneh. Sakitulah pengalaman abdi cak sireum. Jadi Kanjeng Nabi Sulaiman mah paham bahasa-bahasa makhluk Allah, bahasa iblis, bahasa setan, bahasa jurig, bahasa hewan-hewan, termasuk bahasa-bahasa arwah-arwah nu geus mararaot. Paham Kanjeng Nabi Sulaiman. Masya Allah karim. Lamun urang nyaritakeun tentang para arwah, bacaan geura sejarah Kanjeng Nabi Sulaiman, bacaan sejarah Kanjeng Nabi Ayub alaihi salam, belah dieuna bacaan sejarah Kanjeng Nabi Isa alaihi salam, geus puguh Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman dibawa ke mana kemana? Ke tempat. Ayo bawa ke opatan. Datanglah ke tempatnya. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman, ieu korma segede kieu di dahar bakalna beakna sabaraha poe, bulan atau tahun? Can pernah nggak dahar korma segede kieu. Janu geus mah paling ge sangu, paling ge bubuahan ge lah. Urut si kolot dahar nyekleng eta kukula mah dibawa teh paling sapoe 2 poe 3 poe seep. Hari ieu mah segede kieu mah wallahu a'lam beureun sabulan atau 2 bulan kumaha seepna wae mah tungguan. Di dieu bawakeun ku Kanjeng Nabi Sulaiman korma hiji gede beulah plek diasupkeun ka botol. Maneh opatan tah kuarima ieu diasupkeun ka botol. Na ieu korma ieu daharan ku maneh sok kudu saseepna engkel mun beak dan jadi ka kaula beak sabulan, beak 2 bulan, beak setahun geus maneh teu kudu usaha dibere deui. Nuhun cek sireum, nuhun. Asupkeun ka botol langsung nyana cara ricik opatan di botol teu di dahar ngan diisep setik bade mana lapar. Henteu lapar mah teu di dahar, asal lapar setik disesep. Di sabulan ditinggali ku Kanjeng Nabi Sulaiman. Kok terobah sih? Masih utuh keneh bae. Tigali deui ku Kanjeng Nabi Sulaiman teh sebulan kemudian 2 bulan 3 jauhan terobah-robah. Geus 3 bulan. Nah ditanya ku Kanjeng Nabi Sulaiman, "Sireum, hari ieu korma ti aing kok terobah sih?" "Hampura Tuan Raja, kula teu wani ngadahar
ai korma nu kamari mah kukula di dahar ai ieu moal di dahar naon bedana ari korma nu itu mah meunang ngadoa ti Gusti Allah kula usaha dibere ku Gusti Allah pamere Gusti Allah nikmat luar biasa ari ieu mah ti anjeun lantaran anjeun sanajan raja tur nabi rasul deui tetep makhluk keyakinan kula mah lain ka makhluk jaka Gusti Allah. Cek Kanjeng Nabi Sulaiman aing murid kak bulu ngadenge sia sireum asana moal aya di Cikarang modal kos ieu atuh sia sireum ngelehkeun urang Cikarang goblok sia komo Haji Pendi mah dilihat ku sia ieu. Masya Allah sireum hampura jak sireum kula teu pernah bergantung ka makhluk lantaran lamun kula bergantung ka makhluk ieu korma ku kula di dahar di mana sae kula neangan di tuan raja hati ceknya teu hayang-hayang teuing sebab sagede tuan raja nabi rasul sugih dibandingkeun jeung kakayaan Gusti Allah nanaona mun jadi ngarekan aing Kanjeng Nabi Sulaiman teu kira-kira sia hampura jak sireum teh rasul mah rasul bae rasul mah nitah ge ngembangkeun agama adapun titah ngarizkian makhluk moal kuat adapun kita beberean moal kuat sebab naon sebab aya hiji bahasa nu lemah moal kuat ngalawan nu kuat nu lemah moal bisa ngalawan anu kuat sagagah-gagahna makhluk bandingkeun jeung kekuatan Gusti Allah lemah nanaona cak sireum roh kula nu Allah awak kula nu Allah hirup kula nu Allah paeh kula nu Allah sagala-gala ge nu Allah na ieu mah kula mandek nganasehatan da sanes ka tuan raja ka Haji Pendi we cak ieu anu kolot boloon cak ieu sireum sia nasihat para jasa tasireum lantaran kepan kula ge bakal paeh di mana paeh teh masyaallah karim sok inget we ka bahasa tuan pantuan pernah nganasehatan tuan raja ketika salah saurang hamba tuan anu hamba tuan teh kapan meuli hiji imah menta transaksi di hareupeun tuan pantuan pernah nyeun transaksi na teh kapan opat perkara mayit meuli imah ti mayit anu batasanana aya opat di negara pinuh ku dosa yakni dunia na ieulah batasanana hiji belah kulon batasanana adalah maut belah wetan batasanana kuburan belah kidul batasanana hisab belah kaler batasanana surga atawa neraka kadengin teu ku tuan raja sireum sia mondok di mana aja jadi kieu sia sireum hampura kula sok ngadengikeun pengajian ti kiai-kiai anu asli maka kula langsung ngasupkeun ilmu ka jero dada kula sehingga teu pernah menggantungkeun hirup kula ka makhluk lantaran makhluk mana anu bisa ngalanggengkeun hirup kula rezeki kula jeung sajabana maka kula menggantungkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dicokot deui korma ku Kanjeng Nabi Sulaiman ngan kadegeun aya teu butuh mah kitu cokot ulah dikeun ka aki-aki habak ka ditu nya mah di imah ge geus mikiran berkat bae nya mah tolol teh mah budaknya bere habak ka Salim korma tah nya keuna diseuseupah sageus dicokot eta korma langsung ditaliti ku Kanjeng Nabi Sulaiman coba dahareunana naon Masya Allah sabulan teu ngadaharna naon kuat datang dari Kanjeng Nabi Sulaiman kadinya sireum maneh teh ku aing keur diparak sabenerna mah henteu bergantung ka makhluk terutama ka aing korma dicokot ku aing sia di jero botol sabulan kok ieu hirup keneh Allah Maha Suci dengan bahasa subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh kula jadi seubeuh kula masa lapar bae macan eta subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh
ji cekan jeung nu seumeun aing ge maca eta teu seubeuh sia jadi seubeuh iyalah padahal eta bahasa teh ku urang teh sok dibaca di bulan Ramadan di bulan Ramadan geleger-geleger mau geleger Haji Mamin mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh tambah lapar ya kari eta bahasa subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh rabbuna wa rabbul malaikat dibaca ku urang pangaruh bahkan meureun tambah lapar tambah gering baca ku para solihin dampakna beda baca ku para aulia Allah dampakna beda komo dibaca ku para nabi-nabi Allah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat lain bahasa letik-letik subuhun maha suci Allah kudusun maha bersih Allah rabbuna pangeran abdi sadaya wa rabbul malaikat jeung pangeran para malaikat waruh jeung pangeran ruh bahkan ruh dimanaan ku malaikat Jibril sakapeung waktu eta bahasa eta di mana-mana jelema endeu tapa ka gunung ku guru diberena eta babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat Syekh Zainuddin nu aya di Madura nu 3 tahun teu dahar teu nginum datang ka dibeulit ku akar babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat Syekh Syarif Hidayatullah ketika tapa babacana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh Syekh Sunan Kalijaga ketika manehanana tapa dibere bacaana enteng subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh jadi pendi tapa subuhun kudusun paeh untuk katulungan matuk wari geges isdet untuk ngatulungan babacaan eta kene tapi kok jadi barareda koreng tergantung makom-makomna roh korenganan beda kita ngerangka di Haji Mamin rohna hampir lesu lamun teu pake nginum di rest area rohna teh geus picep bae mun teu ngopi atuh Haji Pedi mah di rest area Masya Allah eta mah tahu nyaman teu neangan anu hanet nu atak terus bae rohna lemah kita udang ti peuting tahajud Masya Allah roh leuleus luar biasa berat tapi orang lamun nyaritakeun para aulia Allah geus puguh para mazahibul arba'ah geus puguh para khulafaur rasyidin kabelah diana para kutubul aulia ya Allah ya Rabb lamun urang ningali dina kitab Tambihul Mubtarin aya nu salat sapeting 1000 rakaat aya 500 rakaat aya nu 100 rakaat aya nu 50 rakaat aya nu 10 rakaat Haji Pendi mah tahajud 2 rakaat ngan sarakaat heuai niatna mah rakaat ini Allahu Akbar ngan sarakaat geus leng-lengan ya aing di gunung apa di darat sih sebenarnya ya Allah ya Rabbi roh orang teu tertata roh orang teu tertata nah nu mantak cek Said seorang sahabat naros Abu Ubaidah anu alhamdulillah kaula pernah jeung Haji Salim ke Yordan ziarah ke Abu Ubaidah Masya Allah di Yordan jauh luar biasa datang ka ditu terasa panggih jeung sahabat begitu ngumpulkeun duit jang kuncena biri gidik embung isin cekena mun kula narima duit isin ka sahabat Abu Ubaidah mah antinya nama kana duit mah nya kudu narima kula ya Allah ya Rabbi bandingkeun coba jeung di Banten ayo coba atau di Karawang sekuro embungeun dibere duit hese mere duit teh di makom Abu Ubaidah hese mere duit kami geus kumpulkeun duit ya Allah sahanu daekna ye dikeun ka ieu embung sakitu geus lobana eta duit dibikeun di luar ge hampir arerembungan isin sahabat mah teu maot ceknya kami ditinggalikeun ku sahabat
kami mah hayang urusan sahabat teh yang dipika cinta we ku sahabat hayang babarengan jaga di akhirat kami mah daratang ka dieu teh ningali nonton muzarah teh ieu teh sarua pada ngadoakeun embung dibere hese dibere duit ya Allah ya Rabb kunaon aya di urang encan jarah geus kepruk-kepruk oh kuncen aya ku aya sawe nya pernah jadi kuncen eta ayo keur carita perbandingan di ditu jeung di dieu ya Allah ya Rabb beureug gak buluran nah cik Abu Ubaidah naon urang ditanyakeun kunaon urang ieu embung paeh iya tuh babari teh beucah cik Abu Ubaidah babari jawabna kunaon lantaran maneh ngabangun dunia ketika nu dibangun dunia atuh maneh kana dunia ka akhirat embung tapi ketika urang ngabangun akhirat atuh teu betah di dunia pasti ka ditu bae urang ngabangun sakolahan atuh hayang cicing di sakolahan bae urang ngabangun masjid atuh hayang cicing di masjid bae urang ngabangun imah atuh hayang cicing di imah bae urang kawin jeung nu ngora atuh hayang di ditu bae atuh kitu bae sih cak Abu Ubaidah hese-hese teuing sih urang ngabangun kontrakan atuh hayang di dinya bae nah ketika urang ngabangun akhirat pasti roh urang hayang ka akhirat Masya Allah kaharti urang bangun akhirat supaya roh urang teh terus we ka akhirat sok lagi bangun akhirat cara ngabangun akhirat fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang sugih jeung embung-embungan ge sugih mah bakal sugih bae sanajan urang merontah yang sugih susah mah susah bae hayu kajen kumaha ge aya jelema di modalan baheula dagang 100 juta ku bapana menang 2 bulan utang 100 juta anu kumaha coba hayu bagian sugih mah teu bae aya deui jelema di modalan kukula ieu bae nya aya urang seberang cerik di modalan ngan seukur 500.000 wari geus boga jongkona loba sekian 12 tahun atau 15 tahun ka tukang Masya Allah luar biasa aya geus aya bagian sugi matsugi bae fasilitas nu aya nu dibikeun ka urang segala-galana kudu ditarima sugih nang Allah susah nang Allah sehat nang Allah susah nang Allah gering nang Allah dan lain-lain sebagainya nang Allah kudu tumarima naon pamere Allah fasilitas etalah nu kudu digunakeun pake nyebrang ti dunia ke akhirat sakitu sok gerage mata ketika Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam diangkat jadi Khalilullah protes kabeh protes Kangjeng Nabi Ibrahim teh kapan tukang nyuguhan tamunya antara Suriah Mesir dijieun pos-pos pedagang-pedagang melewati pos jana kudu dahar bae antara Suriah Mekah nyieun pos-pos paranti nyuguhan moal bisa nyuguhan atau pangkat Haji Pendi mah jajangnya lagi hararese atupan sugih berarti Kangjeng Nabi Sulaiman umat bisa nyuguhan teh nah lamun hayang nyaho kasugihan Kangjeng Nabi Ibrahim gitu kasugihan Kangjeng Nabi Ibrahim heulanan anu tertera dina riwayat embena nu aya di gunung 15.000 embe eta nu aya di gunung 15.000 embe onta 15.000 onta sapi 15.000 sapi sugan urang mah Kangjeng Nabi Ibrahim teh susah sugih mata tiada mas nyuguhan ndek pake nyuguhan naon ai susah ndek pake nyuguhan Assalamualaikum Haji Pendi waalaikumsalam nya kula tandar sarua jeung aing ndek kumaha nyuguhanana tapi lamun ka Haji Salim waalaikumsalam nya kula tandar dahar tuh di dapur sia sadaekna sia jeung piring-piring bawa ku sia kan ngeunaheun datang ka Haji he kalau tolol budak datang Haji jari waalaikumsalam kulan can dahar ya dahar ayo sadaekna sia berkat bila perlu balik bungkus ku sia kan ngeunaheun coba ka Haji Pendi waalaikumsalam can dahar atuh saru nah ikir carita Kangjeng Nabi Ibrahim teh sugih begitu diangkat jadi khalili cak Gusti Allah anta khalili ya Ibrahim protes setan protes boro-boro setan malaikat protes malaikat kabeh protes demo ya Allah ya Rabb masa si nusugih jadi kakasih tuan teka harti ku mah nusugih jadi kakasih tuan teka harti kajian kumaha ge biasa lah manu susah anu geus teu hayangeun kana dunya hehe cak Gusti Allah urusan hayang jeung teu hayang lain urusan boga jeung teu boga tapi ta'alluqna dunya ta'alluqna hate kana dunya ai maneh kumaha malaikat terbiasana we waliullah anu sok di guha bae waliullah anu sok di gunung bae waliullah anu sok di imah teu bogana naon ih maneh meningali nangan sabelah mata nu seja nu sugih loba nu ku aing diangkat jadi khalil jadi kekasih
ente kula mah protes teu senang lamun Ibrahim dijadikeun kakasih Tuhan aya nu leuwih hebat tibatan eta sebab kula neuleuh cek malaikat di gunung 15.000 embe 15.000 onta 15.000 sapi Jibril cek Gusti Allah nun Gusti cek kakholilan Ibrahim cek kemana enggak Gusti datangkan Nabi malaikat Jibril alaihissalam mengarupa manusia pas kanjeng Nabi Ibrahim keur mujurna di gunung Maraban ilu Maraban zahirna daun hatena Allah aja ini mah pandagang teh zahiron wa batinan kanjeng Nabi Ibrahim atuh ente pernah dihitung ka manu hitungannya batur ente pernah nikah hayang batur sama kanjeng Nabi Ibrahim aya eueuh kumaha Gusti Allah teu jawab kanjeng Nabi Assalamualaikum Waalaikumsalam nah anjeun di mana ya abdi hamba Gusti di mana hamba Gusti we naon ka dieu subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh lain deui mah ieu lain deui aya naon ieu kula mah sakieu hungkul ieu embe jumlahna cek masyarakat nu nyaho 15.000 kula hayang seperti luna bae cokot cek kanjeng Nabi Ibrahim cokot berarti mana hayang 5.000 bawa kabeh 5.000 aya teh tukang ngangona hadam 5.000 embe geura bikeun tah ka jelema ieu malaikat Jibril pohara wakadi ditonton ku malaikat Masya Allah malaikat geus hidup ya Allah urang mementa boro-boro menta karung 1.000 ka Haji Pendi menta 5 bae kudu mayar bae can orang gratis cicing enak deui cek kanjeng Nabi Ibrahim asana kula lamun 5.000 mah ieu encan cukup lantaran susuguh kula luar biasa tamuna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh hayang sabaraha deui hayang 5.000 deui bae hadap 5.000 deui dikeun kanyana cak kadang atuh Tuhan ul tugas ulah bohong sia mah pitah ku ayo bikeun cak hadam ambo Masyaallah can balik keneh bae masih kurang aya naon deui cek kanjeng Nabi Ibrahim asana kurang keneh ieu kula sabaraha deui mun 5.000 deui beakeun kabeh hadam beakeun kabeh na ieu 15.000 cak batur na ieu mah geus bikeun kanyana jeung maneh-manehna jang ngangon los ka ditu kabeh geus cek kanjeng Nabi Ibrahim teh jeung bea ka teh ieu embena 15.000 gecak batur kemudian teh tukang ngangona hayang hiji hayang dua hayang tilu loba keneh tukang ngangona sok bikeun ka ditu kabeh tinggal malaikat Jibril wetan aing mah malaikat aing bedek dikuwahakeun aing padahar tilok ngajual embung aduh dikuwae dijurukeun ku kanjeng nyana ditongton ku malaikat cek malaikat di langit Jibril gerak ngarupa Jibril maneh satungtung ngarupa malaikat jelema maneh atuh titah idit bawa embejak naon oke cek malaikat Jibril aing geus mau embe ka mana aya geus dah ngarupa langsung set subuhun kudus eta bahasana bahasa subuhun mentak lain lalagaan eta wiridan teh mentak lamun dipake ku urang bahasa malaikat Jibril eta subuhun kudusun dibaca ku urang Masya Allah karim loba anu geus kataekan naik mobil ya lamun kurang dibaca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh dibaca terus bisa jadi cepet ieu mah kula mah kamari beta mudik ye jeung Pak Haji Salim ye kula lalaunan maca padahal mah teu dihusu-husu henteu tuh saya teh mah bohong coba sok aju tuturuti tolong ya nage hareranan barang datang ke Garut nasa sih ke Garut cuma 2 jam aneh
Nah itu teh dicoba padahal man teh dihusu-husu ngan inget bae ka abah almarhum jadian bae subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat subuhun kudus masyaallah set dipikir-pikir deureun bae di rest area kebal jasa di rest area jah haji maminah yang ngabasoh heula nya mah rohna lemah jasa sarua aja haji pendi pohara tah mah mun teu dibasohan teu datang ka Garut tapi sakitu lilana saja malawi kok masih cepat baik. Nah iya bahasa malaikat Jibril subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat wa ruh nyana langsung ngarupa malaikat kaget kanjeng Nabi ngananta anjeun sebenarnya saha Jibril Masya Allah maksudna kula diutus ku Gusti Allah titah ngecek kakholilan anjeun lantaran ketika Allah ngangkat derajat ke anjeun sebagai khalilullah malaikat kabeh protes kusugihna anjeun termasuk makhluk-makhluk Allah di dunia kusugihna anjeun protes henteu setuju dengan derajat kekhalilan Allah ngutus kula untuk mengecek ternyata henteu diengkekeun mental 5.000 tah 5.000 tah 10.000 tah ternyata malaikat kabeh kuari geus ngohekeun bahwa anjeun teh berpangkat khalilullah. Cek Nabi Ibrahim teu perlu ku makhluk kula makhluk mah sanajan malaikat dek percaya dek teu nu penting mah kula mah jeung Allah tuh kitulah jelema luhur ya Allah ya Rabb lamun urang nyaritakeun seputar jelema luhur kapan manusia teh aya 3 tahap aya hayawani aya ruhbani aya robbani ketika manusia berpangkat hayawani cara urang ibadah teh hiji kudu make baju bagus bae 2 kudu loba jelema bae katilu lamun teh mah teu hayang kalem teu cumpon bae teu bedek berjamaah bae haji pendi maka masjid hei dak aya berjamaah ayo aing imamna bae iyalah eta ibadah anu pangkat da hayawan ieu mah diragukeun asup surgana nu ka kieu mah. Nomor kedua berpangkat ruhbani ieu mah geus naik ka pangkat sholihin ruhbaniyah nya nama loba jelema sakitu sepi sakitu baju bagus sakitu baju goreng sakitu seubeuh sakitu lapar sakitu iyalah disebut da pangkat sholihin wah istimewa ieu mah ruhbani. Nomor katilu mah rabbani Robbani mah malaikat di neraka neangannya anak teu kapanggih malaikat zabaniyah neangan manehanana teu kapanggih terus we malaikat neangan saha maneh ieu pulan anu Robbani teu kapanggih jeung di nerakakeun teh hese usul malaikat zabaniyah ka malaikat ridwan aya henteu pulan kugu aing ge neangan ieu di sorga teu kapanggih ku aing teh diasupkeun ka sorga di neangan ku aing di mahsyar teu kapanggih ahli neraka malaikat neangan nyana teu kapanggih ahli surga malaikat ridwan neangan nyana teu kapanggih gimana ka si jelema usulnya lah ka Gusti Allah ya Allah ya Rabb ieu catatanana geus aya di dieu tah jelema mah tapi ieu di neraka eueuh di surga eueuh di mana ayana cek Gusti Allah panjenengan mah pangkat teh Rabbani atuh kumaha aing bae urusan ada tuh main bae etan matak ayo di Jakarta toko Robbani cangcut malulu tuh beres ke Jakarta nah iyalah sahanu pangkat Robbani kutub Rabbani wal arifus somadani para aulia Allah Syekh Abu Hasan As-Sadili Syekh Abdul Salam Al-Masyish Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diurang para aulia Allah nu diangkat jadi kutubul aulia pangkatna wal arifus somadani Rabbani heseun malaikat di neraka neangannyana heseun malaikat di surga neangannyana kapanggih bebejak ka Gusti Allah cak Gusti Allah jalma teh hayangeun neraka teu embungeun neraka teh hayangeun surga hayang ge jeung aing atuh keur jeung aing bae kumaha aing nya Masya Allah. Nah iya orang cerita seputar ruh orang ayah di mana? Apakah di hayawani? Apakah di rohbani? Apakah di rohbani? Apa di rohbani? Dari sekene masih hayawani, hayang kalem ge masih kene susuitan nya nandek salat ge. Susuit salat. Siapa mah salat salat susuitan tolong.
hayang kanyawan ku tatangga pablon. Nah diris keneh lah masih keneh salat keneh bae sanajan ka neraka ke wayahna mah dicabut ieu. Tetapi lamun enggeus kafir, musyrik, munafik, geus teu mangakui kanu nyieun diri urang ieu nu cilaka jasa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun sepeteruh atupan aya parantina jeung urusan roh, urusan awak mah gering dokter, urusan ruhani gering atuh kiai. Kiai nu mana cenah? Atuh ka ditu ka Kiai Golkar coba sih ada tuh. Atuh urang bego kudu salah. Naon sih? Ieu roh ku ora gering ieu. Geus sarua cek nya. Nonton bola bae bareng atuh di dieu tuh. Gitulah para jamaah aya bagian-bagian anak mual melenceng kajen kukumaha ge ahlina aya bagian ruhani anu nyahoeun nyana roh ieu mah kieu roh ieu mah kieu insyaallah aya jasa anu nyahoeun nu mantap teu sembarangan mursyid mere wiridan teh ieu mah cukup sholawat teh ge sholawat ieu mun cara obat cukup ku bodrek cukup ku prokol cukup ku naon deui kitu ngaranna dan lain-lain obat warung lah. Geus rada kronis nah karak naik ke dokter gitulah ahli ruhani. Jadi kesimpulanna nama awak urang mah jasad ketika roh geus kaluar digotong dikubur seminggu 2 minggu buka ku urang getih nanah geus eueuh nanaon sebulan 2 bulan tulang taleng geus hargaan nu kuari di mama-mama di buya-buya isuk pageto mah dilatungan nu kuari di komandan-komandan isuk pageto hileudan nu kuari dipoles ku urang boh awewe mah moal ke timimiti putih koneng hidung wah para jasa isuk pageto beak pokona mah kajen kumaha jadi kebanggaan ayeuna ludes di jero kubur ruh urang anu baheula Allah nyarios wa nafakhtu fihi mirruh mantak aslina awak urang aslina jasad urang mah lain awak wa amma haqiqatuka fahiya mutawariyatun khalfal izdiwaj panjang mun urang nyaritakeun ruh jeung di diri urang aya ruh bakal nikmat urang menyaritakeun ruh bakal nyaho urang ka makom manusia anu boga makom boga hal pangkat-pangkat manusia kateropong ku ahlina urang mangan sakadar nyaritakeun tur paling ge urang mangan sakadar cinta ka ahli Allah subhanahu wa ta'ala wa adnan nasib at-tasdiq wa taslim panghandapna bagian kewalian tentang ruhani geus bae urang pasrah jeung percaya sebab naon urang nyaritakeun tentang zuhud nyaritakeun tentang riyadhah nyaritakeun tentang mujahadah ngan sakadar di bibir ngalaksanakeun mah hesena luar biasa mun tadi dicaritakeun seputar sireum urusanana zuhud seputar Kangjeng Nabi Ibrahim urusanana zuhud urang mencaritakeun Kangjeng Nabi urang kazuhudanana muringgak bulu ketika seluruh batu nu aya di Mekah seluruh batu nu aya di Madinah wakila seluruh batu nu aya di jalan-jalan cai Gusti Allah dek dijadikeun mutiara sok keur anjeun Muhammad Kangjeng Nabi Muhammad ngalengis teu hayang abdi mah mutiara hayang ge abdi mah caket sareng Gusti bae umat abdi ge ulah dibere nu kos karari cukup deket jeung Gusti dunia nu bakal ditinggalkeun eueuh hartina dibandingkeun jeung akhirat sakitu Gusti Allah teh geus urang kuari mah tumarima nemah naon pamere Gusti Allah keur sugihna pake ka akhirat susahna pake ka akhirat sehatna pake ka akhirat geringna pake ka akhirat ilmu pake ka akhirat derajat pake ka akhirat pikiran pake ka akhirat wawasan pake ka akhirat bangunlah akhirat abeh urang ketika ditawaran akhirat henteu mugen nah ieu urang di zaman Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngesabaraha siksa Allah anu ku urang karandapan kadeuleu tsunami teh gempa teh angin teh poek teh gunung teh eta kunaon ku sebab teu percaya ka Allah atawa ka hukum-hukum Allah
ngalecehkeun ka hukum Allah. Geus biadab manusia teh diciptakeun ku Gusti Allah tapi teu percaya ka Allah, dibere hukum ku Gusti Allah tapi nyeun hukum sorangan. Iya, siksaeun anu mantap kurang hati-hati kuari masyaallah rempan das baheula nu mabok tengan di Grogol doang di lapangan Banteng di Jakarta, tapi kuari manu mabok di handapeun Tanggalawi hareupeun 5 urang gigireun 5 urang. Baheula nu zina teh di Jakarta, di Bandung kota gede kuari mah di lembur-lembur. Baheula manu maling teh copet ayeuna di bus kota Gamadi jeung sajabana kuari mah pamalingan di 5 urang. Baheula mah hayang nonton film teh kapan di gedungna aya gedung film kuari mah ieu layar film di babawa ngaji. Layar film di babawa kiai nu mawana gede keur ngisi nonton film bae deh. Iya kumaha lalakona. Hese kasadar baru dek jadi wali. Aya nu ngomong kieu malah mah kiai, asana kula mah lamun ka mana teu mawa HP teu betah lantaran asana paremun obat dabo. Eta kiai pohara jasa masyaallah. Lain pepegatan jeung makhluk, lain pepegatan jeung dunia. Endahan naon kitu ngaranna nyieun jaringan. Tapi nyana dek ngembangkeun agama, ngembangkeun ilmu moal bisa. Ilmu Allah moal bisa pakai jaringan zahir, ilmu Allah mah make jaringan batin. Ta'alluq galbu urang ka Gusti Allah. Deket urang ka Gusti Allah makin kapercaya ku Gusti Allah. Makin deket makin kapercaya. Di mana urang bus kadinya ayalah dina ma'rifatullah wa rasuluh. Allah geus percayakeun ka urang sebab dek dikukumahakeun ge nyana di bawah lindungan Allah. Lain make jaringan, make organisasi gaji supaya loba. Wow, pakai surat kondang terus dihubungan dieueuh capek na jegos gitu. Emang ulah kena kieu kitu lain ulah ngan kena nyeri hate. Nyeun undangan 1000 nu datang 100. 100 ge jeung tihang aya 10 berarti 90. Capek maning diri urangna bersihan deketkeun ka Gusti Allah, pegatkeun urusan dunia, pegatkeun urusan makhluk eta mah hate ayo bae ka Gusti Allah makin mencrang herang blus indah teu meunang ngadenge tongtrong ngajung ngorenjag bae. Ngorejat asal gede tongtrong ngorejat kok mau jualan tongtrong ngorejat jasa terus gitu ta eta bersih hate karena masyaallah kuari matung ti mimiti kiai nangis kos kararia komo pemerintahan ajun nu negor ka pemerintah eueuh di zaman Gus Dur mah dibuka lebar-lebar teh demo teh dibuka sakahayangna ayo hayang nyaho cak Gus Dur kumaha kemudian dipanggil diterima sok adu argumentasi dibuka lebar-lebar teh di zaman Gus Dur ulah aya sekat antara pemerintah jeung rakyat sebab lamun pemerintah teh dek urusan rakyat lamun aya hijab aya sekat dek kumaha ngurusanana dibuka lebar-lebar demo diunggal negara diunggal kampung ayo ngan demo ulah sademo-demona siapkeun argumentasi madap tanya argumentasina ya dijawab ku Gus Dur makana kieu makana kieu kumaha maneh tuh anu teu cair kabeh dibuka lebar setelah Gus Dur langsung SBY masih aya keneh 60% demo masih aya keneh diganti ku ari ku presiden urang terkurus sedunia teu masalah emang presiden urang kenyataanna kos kitu teu masalah eta ge cak nu lintuh ngomong gitu ge kumaha tak ku ari tidak ada demo bahkan hampir undang-undang kembali ke zaman Soeharto. Namun demo bisa tembak tempat encan sampai kadinya mangan direncanakan teu meunang sekat makin jauh di zaman Gus Dur dibuka sekat rakyat jeung pemerintah tidak ada sekat pokoknya mah nanya naon beurang penting silakan di zaman Gus Dur mah tapi kuari awas demo-demo awas informasi dan lain sebagainya emang kuari kuah gitu siap jadi geus teu wani kuari mah nyara baris nyarana bae urang nonton nyana
teu bisa dek laporan lamun anak geus teu bisa laporan ka bapa dek kumaha jadina. Kula masuk inget ka dongeng baheula di zaman gitu di India zaman tabiin. Aya seorang pemimpin India Islam harita keur carita poho ngaranna nyana nyun lukisan bede jeung bagus lukisanana gandrung kan di India mah gandrung tanggal gandrung lukisan tangkal gandrung nu gandrungna keur meujeunna buahan didinya aya manuk enclak di buah gandrung kemudian bari macok kitu ta lukisanana. Woi indah jasa bagus jasa jeung gede tempelkeun di hareupeun istana raja ku abeh punggawa-punggawa mun kieu mah bangsab kitu kerabat-kerabat kerjaan wae di istana ningali jeung supaya kitu mengomentari wabeh komentarna nu mistek bagus hebat memang bener bagus ku ari diundang di kalangan tokoh masyarakat geus giliran pejabat ngabaguskeun kabeh tokoh masyarakat konglomerat kabeh diundang supaya neuleuh lukisan tersebut. Wow, anu teu ngalem ku abeh memang bagus. Ku abeh ngalem jeung bagus. Ku ari ti kalangan rendah si miskin. Si miskin salembur cokotan coba si miskin ngumaha ieu terhadap lukisan ieu. Begitu lolo si miskin mah tu ngaranna ge miskin ieu jeung bodoh kan. Atuh teu bisa ngadilai nya mah. Ngan aya salah seorang miskin jasa cumplang campling tanya seorang ieu bagus tah si eta kumaha lukisan cek ulama ieu lukisan teu bagus kok kaget atuh wah sana dibunuh cenah bakurang teu bagus sakeuna ieu lukisan bahkan salah panggil ku raja ke berani amat ieu ngate baguskeun jeung nyalahkeun sedengkeun ieu karya seseorang anu luar biasa aya anu ngalukisna beureum di pelebah mana teu bagusna jeung pelebah mana salahna ieu raja ge sarua bingung panggil coba nyatakeun di harapan manusia kira-kira ieu lukisan bagus apa jore si miskin ieu berani amat miskin kira-kira iya bener apa salah lukisan salah nyatakan coba kuari di hadapan masyarakat di hadapan penggede iya kagorengan yang kesalahan jelaskan ceknya natek iya tangkal gandrung aja tangkal gandrung na kerbuahan tere dipanen berarti mondoyot kemudian ayam manuk mah di mana ge di mana enclak teh ti lo konfirmasi heula setiap diencelakan ku manuk tangkal pare tangkal gandum jeung tatangkalonan pasti ngeloy jeung manuk mah biasana sok ngadaharan bebas biasa barang dahar sebab ngaranna ge manuk nah ieu dideuleuh ku kula tangkaina teu ngeloy nomor kadua manukna bangun isinan ieu salah ieu ngagambar kos kieu teh wah kabeh bener oge cenah sok bener oge hiji tangkal adu disinggahan ku manuk kemudian eta tangkal ajeg bae salah atuh nu kos kitu mah nomor kadua lagi mana manuk barang dahar kadinya ulah isinan ieu mah gambar manukna teh isinan lantaran anu dilukis teh tukangna jadi berarti keur macok ka ditu tanda bahwa ieu manuk teh isinan ieu salah raja tanya deui leuwih jerona deui kumaha ieu maksudna ieu teh kapan gambaran antara rakyat jeung pamarentah hartina pamarentah teh ieu tangkal gandrung anu siap dipondoyotan ku masyarakat kemudian hartina gambaran manuk eta adalah rakyat di mana bae rakyat mah deuk encrakna jeung iraha bae geus di mana-mana ieu teu ngarasa beban tangkal gandrung dieunteupan ku manuk teu ngarasa beban berarti eta teh tangkal anu bangkawarah blon eta tangkal burum raja
begitu ditangkap kula mah tangkal caknya lain raja ieu mah tangkal nu bloon belah itu nama ya raja bisa fakir teh bisa miskin. Ieu teh manuk gambaran rakyat anu deuk singgah menta diurus ku tangkal gandrung sebab di tangkal gandrung aya potensi geus di mana tangkal gandrung dientepan ku manuk kemudian tangkal gandrung na ajeg bae berarti tangkal gandrung teh ya henteu tawadu tangkal gandrung nu hebat mah di mana dientepan ku manuk pasti kudu ngeloy berarti tangkal gandrung teh gandrung tawadu geus didinya dipersilakeun manukna dengan bebas nyatu anak gitulah gambaran antara pemerintah jeung rakyat cukup gambaran gandrung jeung manuk ge nah iya baheula bae tangkal gandrung geus dilukis baheula eta di entepan ku manuk tangkal gandrung ajeg bae komo kuari kumaha meureun teh ngagambarna kuarinya urang antara tangkal gandrung jeung manuk asana meureun digambar di hiji deui di handap di haji di dua tilu opat lah di handap aja lo mau opat nu hiji mawa kokoprak geus aya manuk kokoprakan nu hiji mawa tambang geus aya manuk geus tambangan bae nu hiji deui mawa rante nu hiji deui mawa peso meureun gambaranna kitu kuari mah tah hendak nyalametkeun gandrung di handapna tuh baheula mah eueuh di handapna sakadar teu ngeloy doang geus jadi kecaman masyarakat begitu dipanggil si miskin teh dek disiksa aya anu ngabela ulah disiksa sebab ieu deuleuh heula kehirupan sapopoena barang diteliti horenganan kanyahoan ieu waliun min auliaillah kulantaran kanyahoan wali akhirna raja sieun menta hampura maka ieu lukisan diganti ku warima setelah raja hendak menta hampura dididik ku eta wali kuari eta dibeleum lukisan nyieun deui ku lukisan anyar masyaallah tangkal gandrung dientepan ku manuk nu entep di dieu lain hiji anu endek entep ge aya deui nu endek entep di dieu loba jasa manuk tangkal gandrung nang ngeloy bari jeung loba eta tanda bahwa siaplah pemerintah endek mere dahar ka rakyat urusan rakyat bari aya dina katawaduan urang mah lamun lukisan teh salukis-lukis teh bae urang lembur mah teu nyaho maknana lamun lukisan aya nu hargana 1 miliar lamun lukisan nu hargana teh 10 miliar lamun lukisan aya nu hargana teh 100 miliar urang mah balik ge jebi nanaonan sebab naon tuh urang mah teu nyaho lukisan naon maknana naon lamun abstrak kumaha mana abstrak mah geus teu paham urang lamun ningali lukisan-lukisan sufi ti Turki ti Baghdad maka harti ku kabehan ge lukisan jelemana lukisan alamna lukisan luhurna lukisan sagedegeunana lukisan teu kaharti tapi ku jelema anu nyupi maka harti oh ieu lukisan keur ekstasi poho ka alam dunia hanya mengingat ka Allah subhanahu wa ta'ala jabarkeun ielah sosok manusia kieu ielah di handapna ielah luhurna dan lain sebagainya ta eta kaabstrakanana eta lah nu mahal nu mantak di Baghdad deh aya lukisan anu geus ratusan tahun dijual 100 miliar lukisan lain lalagaan lukisan urang mangalukis teh ieu naon ieu lukisan ieu kareta jeung kareta tabrakan masyaallah guys jeung deui balikeun deui ieu lukisan naon ieu ieu mah jelema heeh pan ieu beteungna gede ieu beteungna gede nu ngagedean beteung sa tah ieu nu ieu oh berarti ieu mah jinah tang bisa urang beteung gede dilukis gendut burung gau bapak urang lukisan teh kos sekarang itu bah masyaallah nah iyalah kubang kawarahna umat-umat nu baheura mempertahankeun kakufuran sanajan Allah ngutus nabi ngutus rasul mawa mukjizat kadeuleu kunyana mukjizatna tapi teu percaya atuh di zaman Kangjeng Nabi urang ge urang onam ku ari teu ningali teu hadiran mukjizat Kangjeng kapan Abu Jahal mah
ningali kehadiran mukjizat Kangjeng Nabi nyahoeun lamun dicurug Kangjeng Nabi keluar cai nyahoeun lamun ketika Kangjeng Nabi keluar jelema harareas nyahoeun lamun bulan di hareupeun ku Abu Jahal turun ka handap beulah nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu keluar deui maca syahadat langsung indit deui nyahoeun lamun onta ngobrol jeung Kangjeng Nabi nyahoeun lamun eta tunggul korma teh ngahing-hing ceurik menta suaka ka Kangjeng Nabi eta mukjizat Kangjeng Nabi luar biasa nganyahoan ku kabehan kehadiran ku kabehan tapi ku bakawara mah bakawara bae urang mah ku ari sakadar dongeng ti kiai di berjanji aya dongeng nu matak deueukeun teh berjanji teh ku Muhammadiyah bidah dolalah teh kajen di bidah-bidah ge urang nyaho teh berjanji al jannatu wa na'imu hasadul liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaihi abdadi ulimla bismillatil aliyah mustadran fi barakati ala ma ana lahu aula terus dibaca ku urang walam macam min hamli terus dari orang kan ngeunaheun geus aya Syekh Jafar anu nyieun dibidakeun ku Muhammadiyah jeung teuing sebab naon urang nyahona ti berjanji dibaca ku urang berkahna luar biasa baca ku urang muludan berkah mah ulah wakaheula berkat nu jelas mah mun sia mah kadinya bae heran tuh berjanji teh lain hayu kurang diasupkeun ka jero hate tungtungna memanggul berkat tapi eta ka berjanjina teh hormat sia teh meunang cau gede ti berjanji sia teh meunang anu ti berjanji tapi ka berjanjina teh ngahormat bloon amat baca kurang masyaallah padahal lamun maca wa kim bihi min nasabin taharahu Allah ta'ala min sifahil jahiliyah orang zailul ghairan ku hadanu fi maulid an wa ta'ala kan ngeunaheun urang oh sejarah Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi tak dibaca walamma tamma min hamlihi syahran ala masyhad al mukhtalifatil marwiyah tufiya bil madinatu syanifatul munawwaratu Abu Abdullah wa kana qadidan jangan mah nyetalar kos kitu teh tileletik bicana sombong amat emang sekali-kali yang sombong ya naon sebabna atuh kula tileletik di dieu maca shalawat jeung almarhum Abah teu kudu nara teu pernah kula mah bener henteu pernah nalar eta ngan anggal malam Jumat ngadengekeun malam Jumat kula malam Jumat terus-terusan shalawat maca berjanji atuh talar sorangan okos urang ngadengekeun khutbah teh eta di atuh talar khutbah Jumat atuh dipake mah henteu ngan talar tuh itu talar lantak teu pernah nalar ngahajakeun kula mah bener teu pernah ngahajakeun nalar gitu tapi ka talar batur nu salah nyaho kula mah kula mah nu salah boleh salahkeun kula segala marhaba segala teu pernah nalar ngahajakeun ngan kula lantaran tileutik baca shalawat jeung berjanji jadi inget bae terus masyaallah karim geus barang kabelah dina oh indah amat ieu berjanji masyaallah dibidahkeun Muhammadiyah ku presiden teuing urang nyaho berjanji nyaho naon kitu ngaranna kaayaan Kangjeng Nabi sejarah Kangjeng Nabi ti berjanji nyaho kitu naon mukjizat Kangjeng Nabi teh ti berjanji atuh geus nikmat jasa ya Allah urang maca mukjizat bae balik mangih mukjizat deui teh lain mukjizat sakitu maca doang orang dijemput dianterkeun haju urang dibere berkat eta makna mukjizat pohara ka urang eta kok Haji Pudoli mah kabeli mobil eta mukjizat eta pohara jasa masyaallah karim pohara mantak sing ada eta mah kudu disuhun teh mah gua berjanji kudu disuhun mun Haji Pudoli nyuhun berjanji bud kunaon eta disuhun ieu masyaallah mukjizat kabeli mobil ye Masya Allah kudu mah diminyak bisikan mukjizat eta dzalika yatba'allahu ala qulubil kafirin sakumaha nu baheula teu iman ka para nabi ka para rasul padahal mah dibere mukjizat neuleuh jeung hadir tapi tetep bangkawala kunaon eta diceplok ku Gusti Allah hatena diceplok dilak dicap ku bangkawaran sakumaha umat nu baheula hatena dicap diceplok teu daek iman yatba'ullahu ala qulubil kafirin Allah ge nyecap Allah nyepok ka
hati-hatena nu kalalapir salilana kuari. Di Amerika lain teu nyahoeun kana dongeng-dongeng Kangjeng Nabi, di Inggris lain teu nyahoeun informasi geus akurat jasa. Kuari mah informasi geus lain, di surat kabar lain, di majalah bae geus di segala rupa geus aya satelit. Ditampung kuari mah di satelit, di awang-awang kuari urang tinggal mukaan bae dek nyaritakeun sejarah ti mimiti Kangjeng Nabi Adam datang ka sejarah Kangjeng Nabi urang wali-wali nu baheula araraya berikut kitab-kitabna urang kuari mun hayang kitabnya hayang kitab hayang nyaho kitab Zabur tinggal diklik bae urang hayang kitab Injil tinggal diklik berbagai bahasa lamun baheula Kangjeng Nabi nu bahasana bahasa di Irak Babilonia Suryani eta teh aya kuari mah tinggal dipencet keluar susu salah mencet hayang nyaho Irak nu keluar eta bumbu kuari badek naon ti mimitin eta baheula nama Kangjeng Nabi nu teh bahasana Suryani di Babilonia. Kemudian kabelah dia aya nu nyararaba umat-umat Kangjeng Nabi Nuh teh ka dieu ka Israel ka dieu ka Yordan kebelah dituna terus ka Tajikistan terus ka Maroko campur jeung jelema-jelema urang dinya berbeda bahasana bahasa Suryanina leungit kos urang bae kuari urang di dieu bahasana Sundanya mbak ka Jakarta urang berubah bahasa jadi bahasa Betawi kemana aja lu lagi ngapain aja ane-ente Jakarta kan gua itu. Weh, aya jeung Jakarta teh sok sara rombong mun balik di Jakarta hiji sombong. Orang Sulawesi balik ke Jakarta aju ka ditu ka imahna ka lemburna aju sok sombong. Ya antara mana aya? Waduh, sombong biasa. Kan dikurangan-kurangan orang Jakarta mah lamun sudah jadi udah. Gitu kan? Dikurangan-kurangan coba ge orang Jakarta mah gitu. Kulantaran sombong jasa ieu urang Sulawesi balik di Jakarta sombong jasa. Urang ditu ge hayang nurutan urang Jakarta. Ngomongnya na dikurangan sarua. Aru atang ari akata udah ompong. Siapa orang Sulawesi? Nurutannya lah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ieu. Kadzalika Allahu ala qulubil kafirin. Diurang ulah nyaritakeun di Eropa, ulah nyaritakeun di Amerika, ulah nyaritakeun di Australia, Asia kuari. Di Asia lah be Asia Tenggara ka dieu ka urang. Sipitna ieu ambalaya kafir jalain teu nyaho nyana informasi. Kafir di urang teh pala linter. Janyaho di Indonesia mah ulah mulut samulud-muludan komo di Jakarta mah nu mantak Ahok marah ge. Ulah nyaritakeun Muhammad cakna. Marahnya na muludan rajaban orang mah dimarahan dia terus wae sebab eta mah dipake ka cinta ku urang dibidah-bidah terus wae diharam-haram kajeun nah eta meluapkan rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makin dibidahkeun makin gede-gedekeun begitu aya Muhammad dia ngabidahkeun di dinya aya jawara tukang ngaduk kotok mabok dinyana aya ngaduk kotok aya judi aya begitu ngadenge dibidahkeun saha nu ngabidahkeunana tandingna aing budak muludan kotok aing pencit ku sia hebat jawara kan beres nya mujid mujid kotok wah muludan amprekan lantaran jawara nu ngayakeun wah luar biasa beres muludan beli kotok deui enggak saya mah muludan doang cek nya ngaduk kotok deh kotrek itu bagus itu jawara di orang nu sakitu ge geus alhamdulillah teu meunang kasuat-suat di urang nah ieu kunaon ieu Kristen nu aya di urang teu iman ka Kangjeng Nabi Yahudi nu aya di urang teu iman Buddha Konghucu dan lain sebagai kafir-kafir teu iman oh yatba'ullahu ala qulubil kafirin diceplok ku Gusti Allah seakan-akan geus teu robah lamun urang nyen kwetansi kemudian make materai ceplok je geus teu robah deui ketika aya perubahan sidang menang urang sebab geus aya cap yatba'ullahu ala qulubil mentek urang mah teu kazamanan Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi beuh ieu maha jasa seakan-akan urang mah kuari geus aya di surga Firdaus
padahal mate kazamanan para sahabat para tabi'in teu pernah ningali kana mukjizat Kangjeng Nabi, teu pernah ngahadiran mukjizat Kangjeng Nabi, hanya dongeng-dongeng ti kiai nyaritakeun mukjizat, tapi nyulusup ka jero hate urang iman ka Kangjeng Nabi. Sanggeus iman urang terus tuturuti ka Kangjeng Nabi sabisa-bisa urang, eta teh urang seakan geus aya di surga Allah. Masya Allah, demantak orang muludan keur aya di sorga, sebab nyaritakeun ahli sorga. Teu pernah urang teh karambanang kabarengan urang kazamanan ka Tuan Abdul Qadir, tetapi caritaan-caritaan jeung elmuna aya, urang cinta ka wali Allah lantaran Gusti Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, yala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jeung hadis-hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang wali, nyulusup ka jero hate urang, komo mun nyaritakeun karomah para aulia Allah, urang cinta teu kabendung ku urang. Di bidah-bidah Wahabi mah apa itu? Nggak bidah-bidahnya mah kahaul-haul Tuan Syekh kahaul-haul bangsa kajen teuing. Hanya urang nu nyaho, hanya urang nu ngarasakeun kacinta urang ka wali Allah. Geus bae urang mah sakitu bae di bidah-bidah sok ke di akhirat balap sia jeung aing. Sakitu bae. Boleh hese-hese sia ngabidahkeun. Sia aing mah aing bae dek cinta ka wali aing. Titik geus sakitu. Teu cenah beusi ka neraka, aing ge beusi sia ka neraka bego. Sia ngabeusi-beusi ka aing mah lain ngabeusi-beusi deui ka sia. Leuwih ti beusi aing mah. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahad. Wa ma wajadna tumanggihan kaulan wagung kana lolobana manusia minah dintina nyumponan perjanjian. Urang teh baheula di alam arwah teh ditanya ku Gusti Allah, "Hei arwah, nun Gusti. Alastu bi rabbikum?" Lain tak kaula pangeran jen. Qalu bala syahid. Sumuhun Gusti. Abdi teh percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi nyaksian. Hei, rek nurut padeh ka kaula. Sanes nurut deui atuh Gusti ja Gusti teh nu nyiptakeun abdi. Moal maksiat. Baja abdi kudu maksiat. Nyahan mana diparentah naon teh bakal nurut? Beuh Gusti, buktikeun ku Gusti. Di mana abdi engke ke alam dunia ke balik deui ka Gusti deleukeun abdi mah moal maksiat saeutik-eutik acan. Hege tuh, tah eta janji urang baheula di alam arwah. Terus dikaluar-luarkeun ku ari. Tek Ahok teu iman. Si siang-siang melingseng teh. Cinglu teu iman. Insyaallah stegwan teu iman. Loba jasa. Si enci teh ariwat. Eta kabeh kata ariwat. Nah ieu lah. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahad. Teu manggihan kaulan wagung kana lolobana manusia nyumponan perjanjian. Yauma akhdil mizaq dina poean jarang dibaheula dengan ucapan qalu bala syahidna. Abdi teh nyaksian percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi teh bade ngalaksanakeun sakumaha tugas-tugas ti pangeran. Mangga Gusti, tapi geuning buktina mah henteu. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahdi. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alam di alam arwah baheula urang janji qalu bala syahidna, urang kuari alhamdulillah akur. Cek Allah Islam inna dina indallahil Islam. Salat alhamdulillah sanajan subuh jam 7 Allah madini tetap kodoan. Malaikat gawah si mah kodo deui ka jeung kuku mah ge masalah geus lah. Tah eta tidak puasa alhamdulillah puasa, zakat haji malah di Indonesia memunggah haji itu antrina luar biasa. Sadunia paling antusias haji Indonesia. Kisah ini dua Indonesia pohara jasa datang ke kuari duit sabaraha triliun beureun lantaran nungguan anak urang kuari ti 5 tahun 7 tahun 10 tahun 15 tahun 20 tahun 23 tahun beuh lain lalagaan. Berarti antusias jasa kan pohara geus kajian Pak Haji aing geus daftar mau masalah geus cenah teh. Masalah eta kan sangat antusias. Berarti kan nek ngabuktikeun qalu bala syahidna
mantap darek ngaji ka dieu kunaon baheula janji abdi bade percaya ka Gusti tur abdi bade ngalaksanakeun aturan-aturan Gusti abdi bade ngalaksanakeun aturan Gusti teh kulantaran kudu nyaho abdi teh hayang nyaho mantap ngaji ka dieu tah ieu teh urang kuariekeun di sorga ieu kan manya di sorga aya tukang uduk sagala aduh Gusti jarang tukang uduk tukang sate sorga kos gitu amat sih maknana urang teh keur aya dina sorga sebab naon sesuai jeung janji urang baheula di alam wah ngan lolobana bama wajadna li aktsarihim min tah nu neuk ngabangun sumarekon di dinya eta teh nu jalir janji ka Allah nunggus jelas-jelas perumahan di ditu eusina Kristen kafir-kafir maluyung mayoritas eta teh anu jalir janji ka Gusti Allah tah Kristen nu ambalayah di urang Yahudi nu ambalayah eta nu jalir janji ka Gusti Allah teu kejeun teuing hege sakayangnyana geus teu penting salametkeun urang sing hadet niat urang tekad urang ucap urang awas ulah datang ka tergelincir tina relna salametkeun wa ma wajadna aktsarahum lafasiqin jeung sanyana wajadna kaula manggihan agung aktsarahum kana lolobana manusia mah oreng lafasiqin lolobana mah berarti mayoritas manusia fasik ieu cak Allah lolobana manusia teh jalir janji cak Allah lolobana manusia teh horenganan fasik cak Allah kuari mah Tangerang we sakabupaten Tangerang aya sabara kecamatan satu kecamatan aya sabara desa sadesa aya sabara RT berarti umatna kahitung sakabupaten teh aya sabaraha umat Islam kuari eta umat Islam teh anu belajar dina kaislaman aya sabaraha sanggeus belajar dina kaislaman anu make aya sabaraha anu sok salat konsisten aya sabaraha anu sok zakat konsisten sabaraha anu salat nage khusus sabaraha barang dihitung-hitung sakabupaten hiji-hiji acan aya anu khusus hiji dua mah meureunna anu salatna alhamdulillah cirina di Cikupa masjid dibangun, di Belaraja masjid dibangun, di Sepatan masjid dibangun. Eta kan ciri berarti aya nu salat. Sanajan subuh mah subuh nu adzannya na nu qomatnya na anu berjamaahnya na make sapeker di kesulobaan. Bismillahirrahmanirrahim. Cek masyarakat lobaan ya pas bareng di deleunya anak kene. Ya Allah, ya Rabbi borongan. Eta di mana cenah kieu moal bejakeun lah. Itu bae pokona mata Gusti Allah horeng bener ieu wa wajadna aktsarahum lafasiqin urang mah ulah kasupkeun ka ayat ieu urang nu kaluar tina ayat ieu lamun Allah ngajelaskeun lolobana jelema jalir janji urang mah ulah mun lolobana manusia adalah fasik urang mah ulah mudah-mudahan urang ditetepkeun iman Islam dikuatkeun iman Islam sehingga iman Islam urang kabawa maut di akhirat urang disalametkeun ku Gusti Allah diiringkeun bareng jeung para ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalawan sebab kangjing Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam lama kutila samangsa dan bapaknya Zakaria dan bunuh apa sabauna alpan 70.000 wa kutilalan dan bunuh bisababil Husain kalawan sebab Sayyidina Husain sabamiati alfin apa 700.000 agama gola atawa kaya oleh ngucap ya rab inta istutug ya gaul waral hafiz lalu diriwayatkan sebagai hafiz Abu Nuaim kuning Abu Nuaim annal fasaqata satu hune pirang-pirang kang basak lemah kotalu iku samangsa mata ini ya fasaqah Ali al-Akbar ing Ali al-Akbar wa labal Husain tegasana kesina Husain talabu Nabi
maka nyuprilah ya fasaqah ing ki Zainal Abidin alladzi huwa 'ala al-asghar kang utaya Zainal Abidin iku tetep ingat sekang cilik liaqatluhu depan yang ngabunuh ya fasaqahu ing Zainal Abidin fawajaluhum mariyadan maka nemulah ya fasaqahu ing Zainal Abidin ingkang gering fatarakuhu maka ninggal ya fasaqahu ing Zainal Abidin wa kana ummuhu lanana apa umur Zainal Abidin hina kutilu waktuna wahina qatalu akahu waktuna mataini ya fasaqah ing dulure ya Zainal Abidin 13 sanatan ikut 13 tahun sumanhum qatalu kali-kali satuhuna ya fasaqah ikut pada ngabunuh ya fasaqah hu ing akha ba'da zalika ing dalam sausane mangkono ing dalam sausane mangkono talab bimuddatin ngalawan masa-masa wa hamalu rasah lan pada naranggung lah ya fasaqah ing sirahe akha ila Misra maring negara Mesir bi masyarih ing dalam kubur kang nggon atau kang mati syahid ya akha qariban dari parak min mujratil qal'ah saking mujratil qal'ah min Nil Misra saking Nil Misra kama raituhu kaya barang kang ningali sunhu ing maktuban ingkang ditulis ada gabrih ing atase kuburan akha bi khatin green kalawan tulisan kang dini nuluikeun caritaan tentang pembunuhan Sayyidina Husain anu terus disaksra ka putra-putraan etik ye diriwayatkan bahwa saenyana kalakuan dibunuhlah sabab terbunuhna Kangjeng Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam waktu dibunuh Kangjeng Nabi Zakaria anu milu disatukan kena dibunuh deh 70.000 manusia ahli Allah Masya Allah wakutila jeng dibunuh bisa babil Husain kusabab Sayyidina Husain sabumiyati alfi 700.000 manusia anu dibunuh deh soal pembunuhan terhadap ahli Allah teu aneh jeung teu pernah mundur ahli Allah urusan maut geus jadi biasa nu di Irak mah di Irak teu aneh berjuang teh urusan eleh jeung menang lain urusan urang teu penting berjuang geus teh gimbir urang Irak mangsa Irak Iran Persia teh negara-negara kuno tiba agama gola indah waral Hafiz Abu Nuaim Kiai Hafiz Abu Nuaim nyarioskeun annal fasaqata saenyana jelema-jelema anu buang kawareh nu para rasik begitu manehanana ngabunuh Ali Al-Akbar putra daripada Sina Husain gaduh putra ngaranna Ali Akbar kuburanana di Iran Ali Al-Akbar aya Ki Ali Murtadha aya Ali Akbar aya deui kitu Fadl itu makam rame di Iran rajas jelema-jelema nu para rasek neangan nadina ye ngaranna Zainal Abidin nu harita masih keneh leutik keneh maksudna mun aya dek dibunuh teangan disaksak Zainal Abidin kapanggih Zainal Abidin teh pawajaduh cuman keur dibere muriang panas ngahodhod Zainal Abidin teh kulantaran muriang pataraku diantep ditinggal ke harita umurna waktu jelema buang kawarah ngabunuh dulurna yani Al Akbar Zainal Abidin mah umurna kakarak 13 tahun diantep anu mantak ieu thariqah teh Kangjeng Nabi ti Kangjeng Nabi ka Sinali ti sana ka Sayyidina Husain ti Sayyidina Husain ka Zainal Abidin kadinya jalurna kadinya thariqah nu moana basa dunya kitu bae malaikat Jibril Gusti Allah malaikat Jibril Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali lamun anu kitu ka Sayyidina Abu Bakar aya Sayyidina Ali mayoritas Sayyidina Ali Sayyidina Husain Imam Zainul Abidin eta Imam Zainul eta tah masyaallah nu jana salapat sebab harita waktu kerduk diberunu dibeakeun kabeh zuriat Kangjeng dibeakeun manehanana muriang berarti muriang teh aya manfaat muriang aya manfaatna ongkos duka mari ieu teh kapal saurang teh teu kaluar kapan pasporna nyana mah teu bisa nah begitu nyana teu bisa kan marah nyana wah
kenapa saya marah sedangkan bisnis begitu teh kapar ragak alhamdulillah. Berarti kan eta paspor teh keluar teh alhamdulillah. Sareng nu ojol teh nu ojol sarua bae. Aturan mah nyana kulantaran nyana mah atuh diojol baik bae tuh maneh mah tuh kursi diojol nyana mah teu berangkat. Terjadilah kecelakaan. Nyana alhamdulillah hadena ojol. Tuh kan gitu. Dimantap urang ge ulah sok bingung eta geus aya rahasia Allah. Lamun urang boga kabogoh anu geus janji sehidup semati, kemudian kabogoh urang dibawa batur, deleukeun aya hikmahna ge di satukangeuna. Ulah sok marah. Naon hikmahna? Horenganan stres. Tah lain hikmah mamala. Aya hikmah. Dokter cerita doang. Aduh, sia kunaon ngajang jauing amat. Bogoh dibawa batur selehan amat nah kunaon teh disusul nislah wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala geus teu aya teu upaya bae lumpat na kadinya bagus teh geus saya mah kumaha Allah bae lah geus takdir Allah pasti aya rahasia di satu kangenan lalaki kos teu boga peler bae nah geus kajeun dah peler mah aya ieu anjeun teu ka mamana ku aing sok dicekelan we ge peler. Itu sih ente marah, semalam nggak aturan tilauhil mahfud nah berarti nggak sih. Luhur ya budak ya luhur. Jadi ledek naon gitu terus sebulan 2 bulan 1 tahun bener. Ya ceng, ceng bangun iya jangan buka pemajikan. Yuk milu kak itu kamana? Kak imah ada tak? Ayah naon? Entah ayo baik itu. Dai kaceng dari dia sagawe-gawe we kaceng. Oh, teu naon do gawe-gawe bebersih juku taman beres. Sebulan 2 bulan 3 bulan aya anak nangiceupanna. Mungkin inilah rahasia Allah. Atuh Allah mah nyieun rahasia babari jasa. Ya emang kumaha gitu. Terus kadieuna main mata adalah panah asmara menembus. Aduh, tanya ku bapana Neng. Neng kumaha mun dikawinkeun ku abah? Kasa aya abah boga pilihan. Saha abah anu embung. Oh eta embung mah maksa abah mah. Aya deui menang sabulan aya deui nu hayang ka Neng nu hayang ngalamar saha anu embung. Geus 3 embung bae. Aya Neng si ieu embung bae hayang ka saha? Masya Allah cak bapana dibawa sia ka dieu ku aing teu bebersih dibayar ku aing horenganan waduh buaya makan tanaman tapi beureun geus rahasia Allah geus lah bapak geus ridho bae nu penting bahagia bae tuh sia rumah tangga geus masalah geus ngapa mah nu penting bahagialah di dunia ieu jamal kebal sia kadeurna ku aing salatna bagus baca Qur'anna bagus lah tuh da dunia ieu ye di abah ke jamal beak geus lah pokona mah tah kawinkeun tuh itu rahasia Allah tuh inditna dibawa ka bogoh nu itu tunggu aya rahasia di balik udang. Masya Allah karim pokona mah geus nuhun urang budak rahasia Allah asal urang sadar aya urang ngangen kurang sadar doang urang ulah mun aya musibah nah sodmatil ula tanu dideuleu ku Gusti Allah sodmatil ula teh begitu musibah datang eta nu dideuleu ku Allah urang dibari panyakit sodmatil ulana sabar ti Allah eta syarat mah masalah ngan ti Allah sadar urang teh ka eta teh sodmatil ula Allah bakal naikeun derajat. Urang lempang ya, begitu orang lempang ditajong, boblok ke batu teu neuleuh meureunana. Cak batu emang aing ngirahan neuleuhna. Jadi mati balik teu neuleuh. Teu sia kunaon nyarekanna aing cak batu. Eta sodmatil ula urang ngarasul teu bagus. Tapi lamun urang ditajong, masyaallah, alhamdulillah Allah najongkeun nan jempol ieu ka batu pa ieu. Geus Allah naikeun pangkat. Ieu eta sodmatil ula, muriang urang ieu. Bos kok anu geus rumah sakit anu geus rumah sakit makan geus ka Singapura geus bebeakan kakarek sabar kieu nah aja emang teu berobat lah geus sabar bae lah nya geus kumaha Allah bae
tadi kakak-kakaknya ku Allah dek naon deh tuh geus beak sagala tak eta mah teu direken sama Bos gitu mah teu direken ka Allah. Jadi sunnatul ula nu direkenna teh pertama kejadian. Masyaallah. Talamun urang boga kabogo segak ku batur dikawin. Alhamdulillah. Bisa nyebut alhamdulillah. Iya tuh geus nang Allah. Geus nang Allah geus kumaha pasti aing kajian kumaha digantian ge ku Allah. Ya, aing mah geus yakin biasa. Bener menang satahun teh aya. Saya can kawinnya. Yuk kalau murain. Dengan atuh sugan bae ngaranna ge manusia nyareat-nyareat ai bae leumpang. Hayu atuh berangkatnya na milu ka lempurnya na. Masyaallah di dinya aya nu tas tinggalkeun ku salakina. Aya jahe. Masyaallah imah boga mobil boga perusahaan aya. Wih mantep. Geus lah geus masalah geus. Sia da ka dieu. Masalah geus. Barang dihitung-hitung umurnya 55 tahun. Saya dek ajen lah, sugan pendek umurnya nak. Prak angel kapaeh deui. Ngan itu urusan waris batu Allah nu ngatur. Ngan dibalik eta masih aya hikmah. Ye, pokoknya Allah mah gitu bae. Nah ieu Imam Zainul Abidin Muriang dibunuh kuari wali-wali Allah nurus ka Imam Zainul Abidin sadunya kabeh diburiangkeun ku Allah selamat. Masya Allah karim tuh urang ge lamun urang merenung ka muriang urang urang muriang dibere leuleus di mah bae kuari matus di mah diajak ku babaturan ka diembung ka ditumbung lantaran boga penyakit leuleus sesek urang gairah. Secara zahir mah karunya, secara batin mah nu biasanya na adur-aduran maksiat jadi henteu, nu biasanya na adur-aduran obrot jadi henteu, nu biasa teu ibadah ku ari mah jadi imah bae ibadah, nu biasana teu maca Quran ku ari mah di imah gawe maca Quran bae, bahkan tasbihna ge lain hiji aya 10 di dinya dipake mah tilok. Tuh kan aya rahasia urang teu paham rahasia Allah endeup ngabalikeun Allah ka dirina aya nu ku gagah aya nu ku ilmu aya anu ku dunia aya anu ku muriang eta mah urusan Allah mah urang teh kembalilah ka Allah ditingali hikmah-hikmahna. masyaallah cuman urang bodoh hanya wali-wali Allah nu nyaho wali Allah mah nyaho ieu muriang kitu maksudna ieu sugih ieu maksudna ieu teh boga jabatan kieu maksudna artina maksudnya aya anu cilaka aya anu bahagia geus nyahoeun wali mah nyaho diberenya oh ieu ku sabab jabatan bakalna cilaka oh ieu ku sabab sugih bakalna salamet oh ieu ku sabab susah bakal salamet nyaho tah aya anu sugih nyalametkeun anu sugih nyalakakeun susah nyalametkeun susah dibere terbuka ku Gusti Allah wali Allah mah plak ngan teu meunang nyana ngomong secara tasrih paling kinayah sebab lain nabi. Nah leutik keneh ngan alladzi huwa 'alal asghar maksudna nek dibunuh tapi kulantaran muriang henteu maka harita umurna 13 tahun summa innahum gadaluh dulurna Ali Al-Akbar dibunuh. Nah sanggeusna dibunuh sirahna dipotongkeun sirah ceger biadabna urang luar negeri ulah aya cak nya turunan Kangjeng Rasul putus disikat habis eta sirahna dibawa ka Mesir hibasyadihi gabiban min majratil gal'ah di kuburan para jelema nu maut syahid min nil Misra aya dinya deket min majratil qal'ah kina bengawan Nil Mesir sakumaha nu ku kaula cek musannif ningali tulisanana ala gobri bi khatin qadim tulisan anu baheula aya di Mesir bengawan Nil kemudian kabelah kitu non kana kidul tadinya aya itu kuburan Masyaddah tempat-tempat jelema nu maut syahid di dinya dikubur. Oh, orang lamun ningali pakuburan di Mesir ahli-ahli Allah pohara. Di Mesir mah geus pohara, ngan ka pohara ada tuh pohara di kotorna di pohara jasa, sampah di mana-mana.
eta urang ziarah ke kuburan Imam Syafi'i belah dieuna teh jajalenan Imam Waqi ziarah cukup di jalan bae layan lantaran kotor na pohara ahli Allah teh ahli Allah loba jasa di masjid tapi kuari teu terurus bentukna mungkin keur bentuk demo eta di Al-Azhar ambalaya sampah-sampah meureun ku sebab ieu teu satuju jeung pemimpinna keur diantep atuh dibersihan mah gampang di masjid mah sadaekna ditut lapangan dibelum dan lain bentuk demo